kan mungkin wujud. Silaturahmi ya, siapa karanca ya, siapa kan? Siapa para kanca ya, mohon Kang Jajat gitu kan, anjena pengen dan tim kameramen, anjena yang selalu setia, Allah kemanapun berada, anjena, iya gitu, mohon atau mohon, siapa kita dia di judulan, ngerasa dina ieu wangi bade nya silaturahmi sakandanan pangaosan benten gitu namina teh ngopi ngobrol perkara ikhlas pangenten ieu teh nya langkung tiasa jero subhanallah dibahas mah gitu kan ngopi ngobrol perkara ikhlas gitu kan ya guareun ah pangenten da amun di ieu mah nya bakal nonton teh cakap kusabang ieu teh beradinten gitu nya tapi insyaallah saalit paten gitu kan tiasa bermaksud kanggo santri di dia gitu kan sareng pemirsa khususna gitu kan di anu nonton di tengah itu mangga panjenengan ya tuh haturun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Habiballah, assalamualaikum ya Sofadallah, assalamualaikum ya Hadiyal Ummati, assalamualaikum ya Sayyidul Mursalin, assalamualaikum ya Khatamin Nabiyyin, assalamualaikum ya Man Arsalna Rahmatan Lil Alamin. Ya Ahmad, ya Muhammad, ya Abul Qasim, ya Sayyidi ya Rasulullah. Inni atawajjahu ilaika bin nabi ka nabi rahmati ya syaidi Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shirotal mustaqim. Shirotal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
di payun simpuring atur kenuun ke pengeresana Bapak kita semua Irjen Dr. Haji Anton Carlian MPKN selaku Dewan Pembina Yayasan Dewan Pembina Pasantren anu selalu memberikan motivasi, bimbingan dan binaan kaurang sadayana. Mudah-mudahan mantenapa Allah Subhanahu wa taala dibaparina panjang yuswa, panjang kunjung berkah salam. Amin. Dimudahkan berbagai macam hajat-hajatnya. Oke, mudah-mudahan khususon kaum guru simpuring Kyai Haji Muhammad Ijaz Sudiyati pasti warahmatullah Abahuliyat almarhum Abu Abdullah Kyai Jajan Sukabumi almarhum Abu Abdullah Abah Anom Suryalaya sembang almarhum Abu Abdullah Kyai Haji Khoira Afandi. Mudah-mudahan merantau lama dalam barjana utamina di paparina rohmat assalamualaikum amin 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 utamina khususil khusus simpuring atur kemohon idulur kalau pulang sadayana salah serius dewan persehat di paguyuban kebudayaan salah sawios anak bangsa yang mencintai bangsanya mengkolaborasikan antara tiga kepentingan pokok menyangkut kemaslahatan dunia yang akhirat anu katelahna kiaan. Mudah-mudahan sesepuh orang sadayana ieu selaku jawara di Tantar Sunda anu masih keneh dina bimbingan binaan Abah Anton Carlian dipaparinan berbagai macam kemudahan. Khusus kamu baraya orang Mang Ajat selaku kameramen anu selalu mendampingi memberikan berbagai macam inisiasi ide cemerlang sehingga pesantren kebangsaan asukan dari pesantren Indonesia mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala diberikan yang terbaik terlebar bisa membuni dan melangit ke depan. Amin Allahumma amin. Amin. Ngaturkeun nuhun ka Dewan Ustaz, Dewan Mudaris, Ustaz Ustadzah, sinareng para santri anu lamjud karismuhu sing kuring teu mampu menyebutkan satu persatu. Mudah-mudahan oge pun biang nuju terdamung di paparinan yang terindah. Amin. Palawan ge sadayana da ieu mah ngobrol bebas. Nami nake ngopi. Ngobrol perkara ikhlas. Naon anu sebab ikhlas? Serhana, tulus, ridho lillahi ta'ala. Semata-mata hanya menghadapkan karidoan di Allah Subhanahu wa ta'ala. Sanes kanten kudu ikhlas. Ari ikhlas gampang diucapkan, hese dilaksanakan. Naon atuh sebab ikhlas teh salah sawios sikap anu nganci tumbuh subur dina ruhna hamba Allah sehingga eta hamba mampu sesuai kamampuanana ngalaksanakeun sagala rupa nu diparentahkeun ku Allah kalawan mengharap ridho Allah teu butuh surga teu sieun ku neraka. Teu butuh ku dunya tapi teu ngewa kana kakayaan. Ikhlas. Ikhlas lain hartosna sagala teu boga. Ikhlas lain hartosna sagala beunghar. Ikhlas mah semata-mata we hiji sikap nu nganci tumbuh subur tina hati sanubari yang terdalam. Semata-mata segala rupa perangai perbuatan baik famaksudan ucapan kalakuan semata-mata ngan miharep ridho sareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Urusan surga jeung neraka, urusan beunghar jeung miskin, urusan pinter jeung bodoh, urusan cerdas jeung kurang cerdas, urusan sagala rupa diterima atawa teu diterima na peribadatan urang, pagawean urang, kalakuan urang,
pamaksudan urang eta semata-mata kumaha Allah we. Dan ibadahna ge ngan ka Allah hungkul. Ngan janji jelema nu ikhlas mah. Karena sakumaha nu dijanjikeun ku Rasulullah. Sareng ku Allah mah. Sing saha jalma anu ikhlas semata-mata karena Allah, maka eta jalma bakal dipermudah sagala rupa kahayangna menuju ridho Allah. Eta ikhlas. Numawi dina Al-Qur'an surat Al-Baqarah, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib wajan fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibuli wal yu'minu bi la'alahum yarsubun. Wa idza sa'alaka ibadi jeung lamun seuk aya nu nanyakeun ka maneh, wahai jalma nu iman, wahai jalma nu ikhlas, wahai jalma nu muslim, wahai jalma uji wa idza sa'alaka ibadi fa ini maka bejakeun ku maneh pa ini mangkasa nya na ari kaula ceuk Allah lain ceuk kuring ceuk Allah. Fa ini maka bejakeun ku maneh jalma-jalma nu tadi di mana-mana aya nu nanya tentang aku ceuk Allah. Fa ini mangkasa nya na ari aku ceuk Allah qoribun eta kacida deukeutna. Tegasna Allah teh deket kacida jeung urang. Bahkan deketna Allah teh cek paripaos nama leuwih deket ka mata hideung kana hideungna mata. Kabayang teu? Allah deketna ka urang eta leuwih deket tinimbang mata hitamna kana hitamna mata. Kan geus puguh mata teh warnana hitam. Hitamna mata kana matana hitam deket. Jadi hartina antara Allah jeung urang eueuh pengantara. Eueuh antara. Eueuh spasi kacida deukeut qoribun kacida deukeut pisan. Mali dina katerangan sareusna min hablil wahid. Deukeutna Allah ka urang teh eta leuwih deukeut tinimbang ulat rehel kana rehelna. Sedengkeun eta ulat rehel aya dina leher. Leher aya uratan. Allah leuwih deukeut ka urang tinimbang ulat leher kana leherna. Kabayang teu deukeutna Allah ka urang? Ngan urang sok gumawa, poho, hilap. Ya, pedah aya katerangan siga nu nembe yen Allah deukeut ka cida ka urang. Sehingga urang merasa deukeut ka Allah, merasa leuleuh eta. Merasa deket ke Allah. Allahna merasa deket dengan orang. Merasa deket. Reku maha bisa ikhlas. Allah deket ke orang. Ari orang kakarek gak rasa deket ke Allah. Sedangkan namun orang hayang deket ke Allah. Ya, eta teh kudu terpenuhi syarat jeung rukunna. Seperti santri, calon santri, rek jadi santri di asukan dari. Di pesantren asukan dari eta kudu terpenuhi syarat. Paling henteu eta syaratna teh naon? Datangnya lila didajapkeun ku sepuhna bari mawa dokumen pribadina. Sakan eta santri ditulis diakui dinyatakan sebagai santri pesantren kabangsaan asukan dari Bayangkara Indonesia. Sakan kitu. Nya urang geus ikhlas ka Allah kudu aya syarat. Rasa, lamun Allah deket ka cida ka urang, nah urang geus deket acan ka Allah. Tadi upayakan urang ge bisa deket ka Allah. Allah mah geus puguh deket ka urang, ngan urang jauh wae ti Allah. Salah sawijining syarat ikhlas naon cenah? Nyumponan sagala rupa anu dinaon? Anu dinaon? Anu diparentahkeun ku Gusti Allah.
jeung berupaya samaksimal mungkin ngajauhan karena segala rupa anu dilarang ku Gusti Allah, dicontohan ku Rasulullah nu disebut naon teh tak wah sami ilah jeung takwa dua kata dua lapan yang mudah diucapkan susah diimplementasikan. Takwa kepada Tuhan Yang Maha Esa siga kumaha sih bentukna takwa terus tuh. Jadi syaratna Islam ikhlas teh hiji kudu iman yakin kalawan sayakin yakinna yen teu aya deui pangeran salianti Gusti Allah anu dihimpun dina kalimat thayyibah la ilaha illallah la ilaha teu aya deui pangeran illallah di angin Gusti Allah berarti pangeran mah loba. Loba pangeran mah hese diitung mah. Da pangeran mah sesemutan ka perkara anu dijembah ku jalma anu nyemahna disebut pangeran lamun ceuk bahasa urang Tuhan ceuk bahasa Indonesia jeung saterusna. Jadi la ilaha teu aya di pangeran iwati Gusti Allah. Itu dah. Tak ketika orang ngucapkeun la ilaha illallah ge kudu ikhlas. Kudu ikhlas. Nah, la ikhlas tadi teh suatu sikap yang mendorong seseorang dalam segala aspek kegiatan yang dilakukan, baik itikadna, ucapanna maupun akwalna. Pada melanana, ya, maupun harokatna, maupun perangina, lillahi ta'ala. Kudu ikhlas. Ujibu da'watada'i idada'ani. Ujibu Allah bakal ngaijabah temenan seperti Allah nugas ngaijabah. Ujibu. Da'watan kajalma anu ngagerok, melumenta, nu ngaduka, nu memohon, nu mengajukan riset. Da'watan. Sahadaiun anu anu uji budawata da'i idada'ani di mana-mana ngagero urang ikhlas hayang dipikari do ku Gusti Allah ya Allah ya Allah la ilaha illallah la ilaha illallah tapi henteu salat henteu idada'ani berarti urang ikhlas santri putri mencintai santri putra begitu juga sebaliknya. Leres. Ikhlas tapi teu diimplementasikan, teu idadaani bohong ikhlasna. Urang ngaku deket ka Allah, sejauh mana pendekatan kita terhadap Gusti Allah? Paling tidak nu tadi teh pendekatan takwa intisalu awamilillahi wazdinahu nawahi ngalaksanakeun gitu tah Ustaz Malim sagala rupa gitu mah ya sagala rupa nu dipiwarangkeun ku Allah sesuai kemampuan ulah maksakeun teu bisa mah teu disebut ikhlas urang migawe maksakeun kapaksa urang mah salat teh era ku tatangga kapaksa ceuk hate leutik teh urang mah salat teh naon era ku mitoha. Ya, sehingga di dalam tipur kolbi itu ada 9 aspek indikator yang harus dipenuhi apabila kita ingin menggapai nilai-nilai keikhlasan. Hiji ulah ujub, dua ulah takabur, tilu ulah riya, opat ulah sumah. Eta-eta keneh, eta sabenerna mah. Ujub, riya, takabur, sumah, eta-eta keneh ngan beda pagawean. Ramun riya, urang megawe hiji perkara aya nu lamun sumah dina hate kurang karena Allah. Nah, jadi nu disebut ikhlas kira-kira sapertos kitu. Ya. Udah ieu mah kan ngobrol bebas, tapi waktuna dibatasi paling lila ge 11 menit. Kasimpulana anu sebab ikhlas teh tadi teh ya. Uji budawata da'i idada'ani fal yastajibuli. Syarat mutlak kudu nuturkeun karena segala rupa nu diperintahkeun ku Gusti Allah. Takwa teh ngaranna.
alias tadi puri waliyu minubi kudu yakin karena ayat na Gusti Allah jeng karena datangna kobul ti Gusti urang yakin segala rupa eta diperhitungkan tertulis dengan baik terencana dengan baik ku Allah Subhanahu wa taala la alahum kunaon teu alakum la alahum yarsudun la alahum mudah-mudahan kalian semua mendapatkan petunjuk ti Gusti Allah la alahum boro-boro anu nemrak nu nyumput ge dibikeun urang teu meta ngiceup bisa ngiceup nemrak nah tapi urang cangannya kapageto pageto mendapat sesuatu yang terindah eta buah tina ikhlas urang sadayana dina ieu kesempatan terakhir ngariung dina lalaga ngopi ngobrol perkara ikhlas tanpa perencanaan ngan ku Allah geus direncanakeun nu disebut toyun tean nalikam Allah geus ngarancanakeun bermilyar tahun lamanya bahwa pada hari ini dinten Salasa kaping 18 Juli 2022 tepatnya jam 20 malam 10 menit kita berkumpul geus ditangtoskeun lain kabeneran teh geus ditangtoskeun ku Gusti Allah sahingga urang meunang pitutur ti Gusti Allah tah kira-kira kitu merengkiaan hampura pisan boh bilih dina simkuring ieu obrolan da imah lain pangajian imah tuntunan lain tontonan lain teperlu ku dilalajuan ku batur perlu dilalajuan ku batur ameh batur apaleung kagiatan urang ngan lebih menitik beratan kepada tuntunan bagaimana kita menuntun diri kita agar betul-betul ikhlas ka Allah bagaimana kita menuntun saudara kita tetangga kita keluarga kita dan seterusnya santri kita dan seterusnya agar betul-betul menuju lillahi ta'ala intina mudah-mudahan urang kepal ngariung dina ieu majelis di pondok pesantren kabangsaan asukan dari Bayangkara Indonesia aya dina ridho sareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Inilah sareng la ilaha illallah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Atur nuhun panjenengan antos pitutur gitunya sakitu mundalna tentang salah sawios perkara ikhlas antos penjabaranna sangat luas gitu kan kumargi waktos pentennya ieu iya, mah gitu kan saalit tapi ada gambaran-gambaran kamu urang kamu ambil hikmahna biasa teh candi ieu iya, tutup pentennya mangga pertarosan kamu santri sareng santri-santriah mudaris mudaris mangga lawan ustaz bilih bae haruseun mangga mana teh ulang ustazah kita barangkali laroskeun pertarungan ikhlas mangga gede nya oh ustaz kana mana harus tahu mah dina ustaz dia mau ngobrol tah kumaha panginten nya ieu mah kadang sok aya nu kieu jalmi teh nyariosna mah hoyong ikhlas anjeunna teh kumbatur teh disebutkeun kieu ah cenah maneh mah eta mah ria cenahnya anjeunna teh awalna mah hoyong ikhlas tapi anjeunna ku pedah nguping nguping cariosan ti rerencanganna ah si eta mah kitu teh pedah ria we janten eta teh hoyong ngalaksanakeun hoyong ngalakukeun pada melanana eta teh kalebetkeun janten si eta teh teu ngalaksanakeun si jalmina teh kana perbuatan eta teh kalebetkeunana kumaha ya nu sanes mah Ustazah Wibin ada pertanyaan ya silakan santri kita nih Kang Gio enggak Mang Gio berlolos ini kan baik Ustazah Ulan mangga Ustazah Ulan sok lolos lawan we sok sementawis di wakil nah. Jadi
pada prinsipnya apa naon nu disebut ikhlas nu tadi teh sikap yang tumbuh dan berkembang di dalam jiwa seseorang dinalaraga ngadeukeutkeun diri ka Gusti Allah ku berbagai macam perbuatan baik perbuatan ritual nu dituntun langsung ku syariat sesuai perintah Allah dicontohan ku Rasulna maupun perbuatan ibadah sosial anu eta ibadah sosial teh terkadang tanpa tuntunan yang tadi sesuai dengan situasi kondisi yang ada disebut ikhlas dinalaraken ngajernihkeun hati mensucikan diri semata-mata mengharap Gusti Allah teh kacacampuran mengharap nusanesna malahan lamun urang salat miharap surga teh ikhlas cek ilmu tauhid leuwih jero disebut musyrik berarti urang mangeran ka surga mangeran kana neraka lamun urang salat hayang surga sieun ku neraka hayang bahkan leuwih jero na lamun urang dina hate teh pendekatan suma lamun urang dina hate aya kereteng getah salat teh karena ingin kenyamanan hidup teu dicaram pada prinsipna cek ilmu fikih mah lamun urang berpikir lebih dalam eta ge kategori teu ikhlas. Jadi ikhlas semata-mata karena Allah. Ceuk kiaan mah disebut ikhlas teh gambaran sementara mah ibarat urang ngaludah ulah ngimpi eta ludah diletakkeun ku urang. Ibarat urang ngompol ulah mikiran cai ompol urang ka mana. Geus we beres kumaha Allah we. Urusan ibadah urang, perbuatan urang, kasayan urang diterima atau napi teu diterima kumaha Allah we. Da Allah geus janji teh. Sing saha jalma nu betul-betul menghamba kepadaku, aku berikan apa yang kau inginkan. Cepat atau lambat. Itu sebetulnya. Kumaha cen lamun urang migawe padamelan? Nu tadi pertanyaan Ustaz. Migawe pandamelan anu eta pandamelan teh terganggu dengan situasi mata ulah coba-coba urang ngaleungitkeun nilai-nilai kaikhlasan nu kubatur dilaksanakeun. Wios dicontohan. Wios. Contohna Teh Cindy. Teh Cindy nyodoran cai kaki anak. Teh Cindy ikhlas. Tanpa perintah tuning we kereteng hate hayang ngamulyakeun tamuna. Terus. Terus. Tiba-tiba aya babaturan Teh Cindy. Si Cindy kena-kena aya tamuna da budakna keur di dieu sigana mah. Tah eta nu jadi masalah. Bisa jadi Teh Cindy kaikhlasan ngaleungit ku sabab terganggu di perjalanan. Numawi ari hirup macan ngajang kapageto maka urang kudu titi-titi tata-tata jeung sagala rupa mempersiapkan perencanaan dina raga rek ngalaksanakeun peribadatan jadi kudu dilempengkeun heula niatna mawa etuna qasdu sayyin muktarona dipilih disebut niat teh ngalempengkeun hiji perkara bari prak migawe eta perkara bari urang menjaga diri urang sakan urang teu terganggu ku situasi kondisi anu bakal datang ka diri urang nu sakira-kira teh ngabarobahkeun atawa ngaleungitkeun nilai-nilai kaikhlasan tadi. Loba dina jaman kiwari niat ikhlas dipraktekeun terganggu di perjalanan ikhlasna jadi labur. Aya catatanna di sisi Allah aya. Pagawéanna mah aya. Ngan nilai ikhlasna tangtosna ge murangna. Siga puasa bae kamin sohimin. Teu saeutik jalma anu puasa kusabab puasana teu ikhlas terganggu di perjalanan itu tadi sehingga hanya meninggalkan bekas-bekas rasa lapar dan dahaga saja. Nilaina heueuh. Atuh mun kitu mah butuh ku nilai urang sanes kitu oge. Karena Allah ngan urang sabab urang mah jalma anu naon? Jalma anu naon? Jalma anu nyarekat. Lamun hayang seubeuh kudu dahar. Leungit halahap kumirung. Ngaleungitkeun tuluh ku sare.
Jadi kudu cumpon antara kepentingan duniawi dan ukhro. Nilai butuh, materi butuh, dan seterusnya butuh, tapi ikhlas oke itu sangat dituntut. Dan disebut ikhlas lain berarti orang ninggalkan perkara dunia. Dunia tetap supreme. Allah paling suka kepada orang yang kaya raya tapi banyak berderma, ketimbang orang miskin hanya bisa berbicara di belakang. Itu bagaimana? Aidina bagaimana malim? Jadi ayah nilai-nilai keikhlasan anu bisa terganggu di perjalanan kusabab urang mutagoyirun makhluk anu berubah. Tak itu panginten intina tetap keikhlasan kudu digapai sekalipun sepanjang jalan kita belum bisa melakukan apa yang disebut dengan ikhlas. Nu penting mah proses menuju ikhlas, proses menuju ikhlas insyaallah ku Allah dipaparinan jalan yang terbaik dan terhebat. Mungkin manawi mana tuh foto dia iya sanes. Kumaha caranya, bagaimana caranya, bagaimana caranya membedakan orang yang berbuat baik kepada kita ikhlas atau tidak ikhlas, ya kan? Ada apanya atau tidak ada apa-apanya, dan itu ikhlas atau ikhlas kemasan. Nah, bisa nampak itu setelah perbuatan itu diperbuat. Nah, itu Ustazah, seperti kita sholat, jika sholatnya betul-betul ikhlas maka perbuatan sholat tersebut diterima di sisi Allah. Apa cirinya? Perbuatan setelah sholat jauh lebih baik daripada perbuatan sebelum sholat. Apabila Ustazah Iwin membantu dengan ikhlas kepada santri kita Gio, ikhlas tinggali weku Gio sanggis manena ngabantuan lebih hade apa lebih goreng pian demelan anak. Lamun pada melan teh Iwin teh lebih awan berarti itu ikhlas. Lamun pada malam Iwin saatus berbuat baik kasaha kagio leuwih sae berarti Ustadz Ipin teh ikhlas. Sederhana sekali alat ukur cenah. Dampak daripada perbuatan yang diperbuat. Mungkin di dalam pendidikan itu ada yang disebut input. Santri masuk pesantren input. Santri di dalam pesantren proses. Santri apa? Pulang kampung disebut output. Setelah pulang kampung, santri tersebut bisa enggak mengamalkan ilmunya? Ketika ilmunya diamalkan di kampungnya atau dimanapun dia berdiri, berarti santri tersebut memiliki outcome. Apa outcome? Dampak daripada pesantren. Ternyata Agiote mampu memberikan solusi-solusi terbaik di lingkungan masyarakatnya. Ketika outcome didapat, maka dengan sendirinya Allah akan memberikan benefit. Sehingga ke santri maka jajal. Di mana-mana eta santri geus jadi ajengan balik ka lembur, eta sajam bisa jadi beas. Aslina. Tapi eta santri ketika jadi ajengan nyarios di payuneun batur teu ngaharepkeun beas. Lillahi ta'ala menyampaikan syariat, hasil gawe belajar di pesantren. Ketika kita itu tadi mampu menyampaikan apa yang perlu disampaikan sesuai dengan situasi kondisi disebut outcome. Beresnya rios menang si amplop kata benefit. Ibarat kurang keur macul menang belut. Kade manggio di piwarang macul. Kukiaan di sawah kiaan. Geus puguh buruhanana 35.000 nepi ka lohor menang naon? Menang timbal. Kermacul menang belut, tekudu disetorkan kaki Aan, jadi pahlawan kesiangan. Tengelkan karena orang pacul, tiir bawa balik ka imah. Terus, jadi ketika Manggio nanti dipergunakan oleh masyarakat, lalu setelah selesai menyampaikan risalah, mendapatkan isi amplop jenting, kem, ulah dipikir ke panitia, bawa balik, dan anak pamajikan. Ngan kade, memeh ini ulah mikir hayang menang si amplop jeung tingkem. Terus, saya ikhlas. Kade, bisa dipahami ya? Bisa ya? Jadi,
apa yang apa kumaha cara ngabedakeun jalma ikhlas jeung teu ikhlas tingali we naon hasil gawe sabada mi gawe eta pagawean kitu lah kira-kira kitu naon ya tumpun bisa lepat ya tenun alhamdulillah pantos dituturkeun ya dicarioskeun ku panjenengan embe gitu kan sakitu jelasna gitu kan nah mugia pengawasan dia gitu nya dan sebuat nyantai yang bentar tepe pengawasan mugia subhanallah gitu badan intinya ngajantikan tuntunan usul pengawasan di santriah di dia gitu nya sarang pemirsa gitu kan anu nonton ya insya Allah gitu kan se Indonesia malah se dunia amin simkuring hatur kunuhun amin tiasa silaturahmi subhanallah iung iya panjenengan gitu nya sarang santri-santria gitu kan sarang ieu naon keluarga besar pesantren asupan dari muawanah selaku Tasikmalaya mugia syukur kabarokah amin gitu kan husna ka panjenengan gitu kan umumna kanggo wilayah gitu kan Kabupaten Tasikmalaya amin. Gitu kan simkuring ngaturkeun nuhun gitu kan tos ditampi silaturahmina tos kaduana abi nyuwun geus hapunten ka panjenengan sareng ka pemirsa anu nonton pilih aya kelepatan cariosan-cariosan simkuring gitu kan bubuka ieu gitu wangunanan panjenengan nya hapunten kasuhun walaupun muafiq ila akwamitori. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.